salamualaikum warahmatullahi wabarakatuh Mitra dangu Alhamdulillah tepangdangguudei Sareng Mang Barna Mitra saku Maha biasa Walsaban wayah Mangbarna mang, mang dongenggen gege Mitra sadaya Mulangken katineng narasgen Anca anuukauna waktuos dinten kamari kina Carrios dan baungan di Gunung Guntur Mitra kaumdanggu orang terasken hanca nukatuna deh te. upami telepat hanca anuka tun deh manawiah kekaabotan bisauhan kubun anakamiken hewe disaluhan kukuring margi dinten kuring teh kasihit kulit keboda ku

hehe laras mah tapi asa kamu haal salir Abah mah sakit itu di Demah para kas horkomo kuatikiweh wo ha <laughs> raki di pitilun ngahehe nyanya mua sugahir mallah tapi lawi sinalapun minda bantuan deka tahu ah kas ya tuhba Iwa salir Abah nu pantas di penaan tulung deh ya maurek tulungtur deh

Bang maruti nyosok jero bioosbah berkawis saym sarang lautuk masma dikinunlahkubi cakap rui nama ayam sakurung laut sareng itu tanya sanggulah ah, sang cekra nyangupan banyak itu aja kurang dimon

mapa donan pokona mualwakka ini tlamuncan datang pupulurna sarang eh debahgi dicanakba ngonng margi keonot bah late diateen niku silaksana tak jadi upami aunaku Abah diajakan deh pasti karena daye kenapa padawita merebong bolongan Dewi sabab pamikirna lebih loba nunga bantuan anak bakal Luwi gancang ka Hontal maksud na ongkoh maneh na boga pikiran yen lamun kiraksana tagis ajal nubaal nonyol sehorna te padawita sorangano diwa lain-lain yang hapan pibahayaun lamun goleng milik mama akibat napa di padaran Badur dibuhi kan kamangan ada cachanyamur hirup

Abah can dibuat paling ge lauk emasahku ma materia lauk di mana dibalong Abah maneh Aduh wa maling ke seorang memang Kapan barang kolot barang anakitu memang jadi segala rui barang kagungan Abah eta sadana oke barang lubimi Abah ko ayam mapan ma gara-gara rag dipangintan saya jadi kita oke okay. barang kolot barang anak tapi barang anak malin barang kolotnya ha <guluh> mata naun kaliann Mitra kaum dangu isuk namamah paresa 10 piku Lauk em Mas dua cireng diangkutan kulimaan tukang kulit Tegus Angus dikunyaal Kabah Maruti hatukubah Maruti Gu dibagike Kabah surta dua pikukakkeson dua pikul kemana enak gene pikul tambah dua cireng Laukmas keson jeng Bah surta mah ukur diberre lautuk emmas dua sewang isuknaduwi beral baik Maryng timahna darwita nyaeta Pamangul pupu nabah maruti di tema kubah surta jengbah keson diiring Deiku pada ruwita Sarta Kimaja jeng Kiid anak buah nabah keson dibawa Sinamari Lude jadi jumlah na aya tujuhan Anu baris ngajora kaaki Raksananata harita kuncung-kuncung tehdaang naka imaha na pas Ahmad ba na sirakidipingrong heap na ogete brok brak tapire cepan kuki tun na saurang oge pengisi lemmur pasir wangi teh taya nunyarahun lantaran dibelaan susu lumputan jalana oge kukurusukan kapipir pipir nupiken pas Ahmad ba na sirakidi mahha lain di kaget naku kada tangan rombongan pada Darwita deh najan memang Darwita Te Adina tapi eta nulima Ande batur-baturna ditilik sabrehan Oge tindak tanduknate teh khas-kawas lain jelemah bener begitu kooadadah diceritakanku Darwita Adina pituin Numaksud narek ngajora girakanaata Nusaasa trek nyiin kaributan di lemurna dan nganyukgna pas Ahmad ya lain memesan tapi sa kecap ke pas Ahmad denganluken tangga pan na-naun kalah kalos baik kadapur nyam berken bojona nukerpakpikpek nyadiaken susuguh sabot Ki Jung deh pada witanangtung terus nuturken kadapur gek diuk tejauh tip di pas Ahmad Nu jadi lancek na nah, main wit akuma hari pipikiran mane

naon gitu dosana dosa kiana pasahman kaget Har, kapan sirakana kukin si, si akan ditangang gitu deing ditangang okna Oge rempet kecan sekaliancokelan Oge gitu karena sirakanatate pakai-kelon kalau spek telah kaum dangu ngadennge ho Hagna padawijeng ba lain manehan tapipi kaamppang rempeng tuhpugut cabbak samara pola susu gugus nemrak Oke di tengah imah tuh diliukliuk kacan ja wisuna kayak Ahmad kalawang anu katatengah imah Ke -ke -ke kelanan

tepu pugu gerander di koroyo ku siki di jeng Baturna ta. tapi lain unggul kalah mereh-han ngajar rongkeng hampurannyaangantah itunya nama darita habitu kan tetap sikimah nanyungingnyecenaha yang malaskan nyeri ya, salah salah boga pikiran gitu teh dariwita I singkan seked namalah Kak nyer ini jadi anak tehgang kekuru diaanwita negan jeng jadi lance nah bener begitu temah tapi Di perkara kuma u kudu ngabelaan jadi anak teh hmm? Tapi Ari dina nak soal seperti kia mah. Duh, saya tidak bisa hantu merenah nak lantaran yakin pihak na, si nak uh, itunya, PPNegana, keng, hmm. dulurna, si raki di ini salah ti anak kurang. Eh, uh, itu nyapa pendengar nya, akang teh. Hm, tapi awas satu. tak lubiung, biung. Mung kang kuring, mah. Nuh jadi dulur nak tetap rek ngabelan si raki Karunya kang. Darwita kekeh Ya, Ari ini bisa dihalangan mah. Mungsa bodoh. Ngan ulah mama wakakang majan nah bener rakidi anak akan tapi dia yakin kalau keluar salah tuhmad te benangget kulangn ki antuk nama dua saddulur teh jadi pahulang huleng, -huleng. tepuguh pipikiran najan memang bener di hatna darwita Te ayaen memang nah pemadaganna teh bener tapi piken darwita maka hayang maleskan nyerina siakidi tadipak alasan sisinelan malah lancar cita-cita hayang jadi jagua pasir wangi lantaran lamuntaya masalah siakidi piken darwita tehasaa jalan. Ari ayah jalan komo mentah matatak Najansakumaha di halangan Nana diberre katerangan anu tetelap baik padawita tete Daek ngagugu malah Bal kananlahbuntu dilaksana kerekira had Sy pikiran Nana mengbeng aya kesempatan Nu matatak perlu di digunakan mallar perlu kas sambut sunat kalampmpahan

malah kelantaran anteng na ngalamun piken ti hari pun Bah Maruti Bah surta Bah keson sijajeng siminmah di Jero ma. pih Maruti maka laku dariwiak itu tersaatnya remehh ke lebih ka semah sok padahal anu melukut yapan pihak manehmah ulang beda na haym banyak paaruti rada kelen tapi di tengah Imah te. sobot gitu kurunjung pada Rita kajjero Imah cobai pas Ahmadmahidapur sabab dianggap natumadedegan je manehnateaki tununa pada Rita jadingerasa tengenah Ku cekna sorangan Mitra kaum dangu hiken Ahmad menjadi tepuguh pipikiran adrekga leng menjadi anaknya tanah sirakidi bisaprak lantaran ngaragangan kassemahsemahna hantuk nama kalah jerut bayi turun diimah langsung muruk Imahna kirak sananata saddatanga para labai bebe waktu-waktu tangan kudinanya takdarwita ya No dibarennganku batur-batur nalima anu no maksudna taya li dumeh dikumanku silaki di, ku di anaknak nuka no ayaan hatnanutteli kakirakksanaata dibedjaken gitu sotenan di sikirakksanaata salah sangka heke maneh Nadi bisa komppet daun genjeng jadi anak katut Adina gitu do dongeng napas Ahmad harita kaki rakksanaata yang Nu katari manaku kirak sana ta lumayan hoge ngahulang na Paingan cekas witta sabbataturna senah raki di tetapnguak-nguek gini pikir belang baya He kisahkur jadi pikiran soasema kisah gitu kar Lang da lazanki nolaks jodogan yen teboga dosa. tangtum mual dipercaya sahabat Kalimpu dan Gunapfsuamarah apa sena ginikolamahhurung caah mua bisa halangan dipegkan akira sana tak nyabar-nyabar man lah mengetawe kiraksa Kuring maulah kabaugara urusan teng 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 terman di kammah mu Q Walon kirakanaata tenebong kenubangun gemmperlang ke itudak sana Antuknak nga jurung laku kapas Ahmudatur kiraksaos baik pasahmad deh mulang Dewitessiriknak gagancangan lempangnak malibir kasih si malar ulah kabi rengeku tetangga tetangga anakanu sejen. ongkoh Deih bisiikanyawan kupi hakna darwita je Bah Maruti sedangkan Arikirarakksananata samulang na pas Ahmad deh leos baik tapiipirkop karena herrapna para gingget cirik disusukan brok ditundun gigir nana Harita teh keayaan gis miniti reprepan tapi didgo tacan kurunjungkeneh baik,

harita teh manehna penyeget lampu cempor dihajawe mau poek tapi Ari diatangkan nangkamah ngahaja di gantungan lantera malar caang sabudurna harita teges liwat Isa nudiidago teh gurunyung ke baik Kaharti Upama se akirarak sananatai ke sekeng naker bakuna pau bisi kaboongohan itu timah maklum sasat pihak musuh nurek narajang sedang gen manehna ukur Semet merahan gen diri ah. manawiah keabotan bisauhan kubun anakwe disaluhan kukuring margi dinten tehkasiit kulit kaboda oh, ku

hari bedomah teburung mawangan baik nu disebut bedogku kirak sanatma lain bedog biasa nu di naku pan Ti besi wajah tapi ilmah tekurang telewih bebedogan anu ditina candana disebut nakueta bedo teh Kicandana ngaranak teh disebut naeta bedog deh Me memang najan eta bebedo gantina kaicandana tapi saknya nama mibanak kekuatan anu teka Hontalku akal pikiran boga kekuatan gaib ta oge ngarupaken warisanti akina pituin nuasa nama Tanimu tihiji guha waktu bahlah di Gunung gede, punya braai kirak sanaata mukake panto haep Sarta terus langsung turun kaburuan Maneh na ngajanteng helak panan ngimetan sakulingin nana Eke mah memang caang ku sorot lantera nu digantung gendinatangkan nangka kahi bulan ogeges mimiti caang. hati upamamakkaan di buruan teh jadi ngebrak badis Tiberanglat hmm, kirakanaatan tekana takal Muncang nugong plok daunalek binadahana nupang luhurna sedangken herrap nama disampai ke hari Kicandana di soredina canngkeng sapyepahancuriing Kagcuriing Kag aya nu temlong ngadeketan kapal labahburuwanana hiji dua tilu opat 5 genep 7 tetela luduanmahdarwita sira di no memang Na kirakana tak tepangngling tapi kan saya jenar ada asa-asa yang -asa. tapi bakat ingku hantam di sidik-sidik sarta -sidik, diingget-ingget anak gebeg deh kirakananata ngagebegnu lain memeusan Kakara Ayo nama sidik je inget ynututilan sidik Bah Maruti Bah surta jengbah keson urut lawan lawana bahula zaman kerengo hmm.

anteng nempok kenti luhur tagal lemunncang sedang kenti pi hakkbah maruti katut anusya jena balad na Kidarwita setik oge tepisan nyangka yen anu di arah-arah anak keraya diluhur Dina tangka lemuncang masing-masing parna kabeh ditujukan Kaimahna kiraksana tak

Mar no, tadi Babara katakan ser uugug aduh aduhan baru ngirunggue karena gengerong asup sekedaiut kurang gitu dehta nyere terus tun tanya Ka Marwita regnuan Ba Maruti Jika, mba, tapi sabot manna rummpu rampak karena behenna Ba maruti tekanya hawand anak beletuk beletuk aya menerpisan karena panon kencak nang na karena tarang Ri an ah, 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 aduh, aduh, aduh. aduh Allah anu kenca kapaksa diperemken sedangdeng gentarang na sabelah kauh nga dadak ngajenwal segedek noge kuki tuna maneh boro-boro doan Bah maruti apa sidik panonage kaceda nyrina gu nga dadak ngucur ci panonan nu nyerina magiste kaca turkin siraibi Bah keon jeng Bah surta ngagentak muruk Bah maruti jeng darwitameh kage aduh Allah barihumaruung dua nana.

pasti dipakgung cekiraksananata badinghehe itu merapna Kabah Maruti sabatuna lain de ngaranyu gi sabot gitu corelat cirim na akirakksananata ngabel sati luhur dahan tangkal Muncang celek di tengah buruan baringa Jingjing kecerik gina. Puguh pi bikin rombongan Bah Maruti mah kebeda tinga denge jeleger nagelap tengah poe ng-erenngan gancang maralik Aribrehete pertela ngemang bolled kirak sananata guys ngajegak tandangnak saya gak ha Mar gedik tapi maketatanya keeh serta Ananta parah Dewi t nyampe ke Harben kirakanaata bad langsung nyabetken beddogna pikenigas Be Or kaya lebih arahna rancingas luar biasa sakilat ngalegot gerakan oraailintas jalan pos beddogna Bah Maruti posos uku nga hiu kaki girnanyaan dikecerikan nuhanapna diweng kukutimah ngajebot karena puluk sat karenana Wah Maruti ngagerk bisbaut tikus sur tapi kakakku sakit mah manehna masih keeh tange satterusna rikat ngagilk Malik ngabargan gerakan bedognadina pasangan bulan sapasi nomeeh bareng jeung jorelat nabah suta 4 pun bedogna ditukangnganbae kirakanaata anu panona kacitada pisan awas nah gesurti karena pibahayaun serarat sukuna ditari ka tukang salegkah Nusa terusna ngagunaken gerakanlonnok malih warni Ka urut sicing nabah surta hiuk jobrod kecelik na kirakanaata nga babuk puluk Bah surta Waduh Bah surta ngagerk Solon tod lebah dada napisan kabesset ke beddona Bah Maruti Nuker tadi dianco ke ngabesset ada kirakanaatahirbah <tik> surta ngagerung lamat galeong galeong kebut manehang karak bengkang bari dadana ulawweran boborot kugetih alamaran ha, merapna Kabah Maruti lain di ruas beddogna kalah ngahakan Batur sorangan tapi najan gitu saat ti get matanguangan karena amarahna Daetawe culbah surta diantep Nu terus ngaco let nyamek kakirakksana tanukir ngajanteng deket takal Muncang <tul> <tul> okna nyarookuk be udah dihembatatkan rek dipakai narok sirah <tul> <tul> kalah kabutmi ju <tul> Lokiraksana Ten Renek sagem lengna dan buat Balinga hematken kerik na dipake naki sedangken legen kenca na ngaguriwa nyabut kai candana jebo dilang Bah maruti benang dihancaku ke cerik Cang Badamatlengkinnya ke nasrok kirakana tanggagunaken Ja jero asup Sangkah hiuk je penoklaki napisan benang dirojok kuki candana kacakan lamun. lain kukai kirakutobros gengerong Nah aduh oh, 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 oh. lumayan hoge mamalah nama tekuranggurang bahh Maruti nepi kagotseak badana ngajeek jegah ka kuda kuda-ku dana pajegjar tapi ku kirak sat terus diaantap prikat di siwa tepusku jalan jero nu dituturken ku gerak-na kicandana cetra kesalah deh nengal karena sirah nabah maruti. Bahan maruti ngakuak di baik Bru ngarum puyuk les kapaihan. Sabot kitu ada corelat bah keson jeng darwita nyampek babarengan. lebih susul aku raceleng naraki di kim wajah jeng hamid. Dilaksana tadi kepung wakul buaya mangap kulimaan. he <laughs> maju bihanana, maju Teong tandang nakirarak sananata mangsaaba la ngorah bedog-bedog nalawan tedi Harmatken gitu de kerik nakirarak sananata dibabu ke Sarta bantrok jeung sesecut bedog lawan amaya-mayayan amuradul hajan Kitu Malah namamah tekurang-kurang gulungan timahna nga babuk karena banget-benget musuh nusa terusnak ajareng jehe sabab bantrok jeung tanaga nu lain ungkul-unggulanan Hal teh jadi hijika sempean HD piken kirakananata corerelat manena loncat karena lolong krarang kosong no dituturkenku gerak-na ke cerik no dibantu, gerak na ki candana yobot sirahnabah keson teh dihanca kegulungan timah-timaha anu Amuradul cerak candana tekana sirahaha darwita uh. Ba keson je darwita Mehbar ngagerung na bari badana nguudup pruk sabot gitu heat siraidi ngahematatkan beddogna di punya kaya kirak sanatgenttak mundur sarengka nusa terus na asub ka urut ccing na Simaja Dina gerakan lonok malihwarni jibro Kicandana dipakai nga babu pigelang naba keson ceng bedogna meceleng ngagaris kan legen Simaja sabot Kitu sirakidi nyeredeg ad teharesengan jabrod kekemmpllong naku dije kukirarakananata ah kira-ki di ngagerung bari jerek jegan ngara rasaken Kanyerina anu pohara sabot gitu gurnyabah keson je Darwitaehh bareng haldangna sar tangan hiuk beddogna nuken hedi cokot eh dihematken Dewi sakiraksanaata hiukkyuk -hiuk! bedog-bedogna dibulang baling kubah keson jeng darwita tapi orango kaya kirakananata ngagunaken gerakan Juku riut nodi pasarlang gen jeng gerakan engkagenngkag lumaju no mundur bari nyerong no diterusken kugerakan Juku rite mondojong jajan jadi

sedangengen Girakananata masih kenenya kalapa Karang Kicandanakaknya Giraksanatangagantawang ki Bai corelat nyampe ke hadrepan Bah keson Kicandana ges ngaangkanng diluhur Nemoa salah bakal ngajedakkana sirah Oro kaya Bah keson ririka na lain lumayan Maneh ngagenttat ngacolat kagigir. Syriknawabaranti sedangken Kimaja guys ngajo let nyampe kaki rakksanaata ngaberngan gerakna bedoge Tina itu na kirakanaata jadi ngarane tapi telila sebar kecerk teh A nama muka ngagebera air ngarungkup Kimaja nupuguewe lain dengan nga badana benang dirungkup ku kecerrik teh hehe <laughs> melang baywak Nira Imaja ngahanyu sabab-sabaada dirungkup dituturken ku ditajong kekemmpllongtuk na kimaja ngaharkeng brok ngarum puyuk di jerok keci sabot gitu bah surta ges lilirtinaakapa Hanana Ina dada najji kegetih lalamarantinatatotato Nanu tadi kabesset ke beddona Ba marutige Ba Maruti gisge Darwita pada pada Harudang Tina kappa Hanana ngankija jeng sira di bangun anu kasih dari pu naana maranehanaang nga rayap ngoronang kasih si buruan pikenrere merun begitu nah musuhukuru di S Harupan teh Ayu nama kari opatannyaeta Bah Maruti Bah keson darwita jengbah surta nukabhanana lain jalemah ipisipis wawa ah, menyinggi dagua ji luar garus hatikiraksana tak herrap nak mah dijiningjing mana horeng piun pakarrang na eta geraap teh gobang karak begal rampo grot nupang nga bisa nage lain hampas-hampasin haritate nu opatan ges cug cek de karena bedog-bedo gna Nu tadi maret lengges di cokotan Dei puyar ayo banjur-bajur kalau yok udangrakha

k sekalianran bari panona buri album celik badismuning Elanangandarwita Anu tepipilun cumaita tehgugis mimiti mangsar Mingsir lantaran tete lakirarakksana Ta lain lawan jore-jore Hongkoh jore. manenena mironanyaeta siidi anu bangun kacita ripuana babaku nama soksiun bisalah kejing ditemken ku ba kam maneh natada teing bakal ngamek kenapa Samad lamun sirakidi nebikah jadi wdon Arikirarakksanatanga dengeting kecewi selawwana teh sakitcap Da namalang ukur pano naweegulargi lereka dituka di nitenan gerak nalawan bisiikabogohan. nyalamun kemang Sabah lama kengora kene tong bolro-boron yang harepan lawan opatan najan lewih ti sak itu gem digaakjan lebih kajjara di bugangge ya jadi pikiran dapon manehan na salamet tapi Ari Aunapedwi di zamanngora HD ngahangu nyawa Batur deh ngajan bener kajje le jahat perkara mayhan awak-awakan tem bisa lepas Ti baitungan boh geridunya kene gitu deke di alam akhirat mangkani nga hari nu kas sebut mayhana eta Kaub hiji dosa nupang gede gede Il sababna Numata kirakanaata kacida hati-ati nah Dina engoi ngadu jajaten ngayonan lawan anu hayya nga binsa deh nurutken pamadegan kirakana ta malawan- lawana teh lain kudu di binasa dipahan tapi kudu dilumpuhken diperuhken tapi ulah mata ngabahayaken karena nyawa anak nukara sanaku kiraksana tahal ilte memang ka sida pisan karasa berat na lantaran tetela Ari karep lawan-lawanamah mana kok bakson guys pasti mengharapkan malar maneh napi nanggihajal haaka kali seorangson baring haha bedah kabir nge... punya Kirakanaata memang kakak nga bedep Walon kirakananata kena pisan karena memaras Ba geson ti itu nama Bason teh nyecele kirakananata tapi antukna jadi tibalik Marines kadirina sorangan.

Balitungan di Gunung Gundur karangan Bapak E Kandar Bugi Kadila Insyaallah anjing ditranskir nuhun karena perhatosanana Hapun dan budayaa kelapatan Billlahhi taufikal Hidayah wassalamualaikum warahmatullah wabarakatuh Cha